urang pek korbankeun keur kamajuan agama terus gitu. Contoh ieu mah katitipan koropak masjid kalah beak di dahar. Eta teh nyokot kepentingan agama keur kepentingan buat betul. Salah satu contohna. Oh ayeuna musim Rajaban, musim muludan. Intina nama netepkeun beuteung kana Rajab mulud. Atuh lamun cek Habib Rizik mah nu kitu teh ulama teh ngaranna wa imanuhum fi amplop fihi. Imanana teh aya dina jero amplop. Tong hayang. Da teu dihayang-hayangnya sok dibere nu kitu mah. Tong disebut sebut. Goreng peta. Ustad anu ngaji hayang di amplop ngan aya di anu leuwih goreng peta. Nyata nu tadi teh. Kaera. Tos. Dua, ayeuna teh bulan Muharram. Leres Muharram. Tujuan dirangkapkeun muharaman oge tasakuran kemerdekaan. Naon alasanana? Pangna ieu para pemuda anu diperkarsari dipelopori ku Bapak RW, make di kampung ieu digelar peringatan, make di kampung ieu digelar tasakuran kemerdekaan jeung nyambut bulan Muharram intina nama rek tasakur binikmat. Ngarah naon atuh make tasakur binikmat? Salah satu faedah tina tasakur binikmat supaya urang jauh tina murkana Allah, ieu kampung jauh tina adabna Allah. Sabab hiji kampung moal arek diturunan siksa lamun ahli kampungna gemar bersyukur dan beriman. Mana sepenggal ayat dina surat An-Nisa, ma fa'alallahu bi'adabikum in syakartum wa amantum. Lamun aranjeun syukuran jeung beriman, Allah moal arek nurunkeun balai, Allah moal arek nurunkeun siksa. Syaratna dua, hiji syakartum, dua wa amantum. Tak kurang ulah jauh tina dua, hiji syukur, dua iman. Jalma syukur pasti iman. Jalma anu beriman pasti kudu nembongkeun tina ciri keimanan lewat naon? Syukur. Matak jalma anu bersyukur, anu niat rek syukuran kudu disertai jeung keimanan. Naon margina lamun jalma syukur tanpa dibarengan ku keimanan engke bisa salah tujuan syukur kalah kupur. Terus itu sakali deui lamun jalma tujuan syukur seperti urang nyepitan murang kali seja syukuran, nikahkeun murang kali seja tasakuran. Budak umurna geus 1 tahun ayeuna tambah 1 tahun jadi 2 tahun niat syukuran. Eta syukur alus ngungkapkeun kabunga, tapi eta syukur lamun teu dibarengan jeung iman bisa jadi salah tina syukur kana jadi kupur. Mari kita bersyukur kepada Tuhan yang Maha Kuasa dengan acara ayo kita jingkrak-jingkrakan. Hah, kumaha teh? Kade ulah ngagunakeun ulah salah arti dina ngagunakeun kata syukur. Punten-punten. Sapertikeun ngayakeun hiji kegiatan anu mengandung jeung mengundang maksiat. Lain masalah musik jeung nyanyina seperti organ tunggal nu dilarang teh ibu bapa sadayana teh tah ngumbar oratna jeung ngumbar segala rupana mengandung jeung mengundang segala macam maksiat. Cek pamuda teh mah apalah arti dari sebuah nyanyian kalau tidak disertai dengan mabok-mabokan. Naudzubillah, tujuan syukur ternyata kalah kufur. Wallahu a'lam bishawab. Matak sakartum kudu jeung amantum, syukur kudu dibarengan jeung iman. Harus matak Allah ngerentetkeun dua kewajiban, sakartum jeung amantum. Ma fa'alallahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Moal arek berbuat Allah kana nyiksa aranjeun sakabeh di saat aranjeun daek syukur jeung daek beriman. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Nu syukur ditambahan nikmatna, nu teu daek syukur bakal disiksa ku siksaan Allah anu kacida bangetna.
hiji deui dawahan Allah, fadkuruni azkurkum waskuruli walata purun. Tuh kecap dikir eling iman ke Allah tara jauh jeung tina syukur. Fadkuruni adkurkum, kudu areling maraneh kabeh ka kaula. Engke lamun maraneh eling ka kaula, adkurkum kaula ge bakal inget ka maraneh sakabeh. Ae ngarohmat, tegesna Allah bakal ngarohmat ke setiap jalma anu deket nu eling ka mantenna. Engkau dekat, aku pun lebih dekat. Karituna waskuruli wala takfurun, sok aranjeun geura salukuran, omat ulah arek ngalupuran. Matak ayeuna nama lamun diperhatikeun syukuran kemerdekaan teh loba anu salah dina gawe, loba salah dina amalia, tujuan syukur jadi kalah kupur. Mudah-mudahan dina penting ieu bener-bener syukur urang sadaya dibarengan ku kaimanan. Amin. Ngalah jauh tina adab Allah, ngalah jauh tina balai. Kantengan dina saat-saat anu ayeuna nuju musim pandemi COVID-19. Kukituna ieu urang ngadoa, mudah-mudahan khususna kampung Gang Atik masih dijauhkeun kana tina mara bahaya malapetaka wabah penyakit taun, wabah penyakit corona. Amin. Dengan cara apa? Selain orang menjaga segala protokol kesehatan, mari kita sertai dengan doa, karena suatu hal hayang sukses, hayang berhasil, opat perkara carana, hiji berpikir, dua berdikir, tilu berikhtiar, nu kaopat berdoa. Turutan ngarah jauh tina corona. Bismillahirrahmanirrahim. Turutan Bu. Tahassona bidil izzati wal jabarut wa tasomna birabbil mulki wal malakut wa tawakkalna alal hayyi alladhi la yamut isrif anna minal bala'i wal waba'i wa ta'uni wal koruni wa jami'il asqami innaka ala kulli syai'in qadir. Buka paham tong diturutan eta mah, buka paham. Hah? Lieur ieu mah teh masyarakat teh kumaha ieu teh, nanya sim kuring buka paham. Buka paham apal teu tah eta maksud teh buka paham kumaha ya ek balik sim kuring cieun. Bahasa Arab juga mirip bahasa Sunda, bahasa Sunda juga bahasa Arab. Nyata ustad da ngalilieur itu mah ketika tingali gelas teh nya ai eut bae ngompol. Ari ngompol teh galib geura ku keur ceramah punten Bu sim kuring ngompol heula. Awas. Ibu bapak sadayana nu kadua selain syukur karena kemerdekaan dina peuting ieu teh urang saja syukur menyambut bulan Muharram. Kaping sabaraina Muharram? 13 enjing meleman bulan purnama. Penting ya, penting diuningakeun sabab awal sejarah bangkitna Islam teh adalah tina hijrahna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kunaon tahunan Islam nyandakna tina hijriyah lewat perdebatan silang sengketa para sahabat. Cek nu hiji tahunan Islam teh kudu dicokot tina waktu miladna lahirna Nabi. Cek nu hiji urang nyokot tina bi'sahna Nabi, diutusna Nabi. Cek nu hiji tina wafatna Nabi. Torojol pendapat anu akurat Sayyidina Ali. Tahunan Islam teh kudu dicokot tina masa hijrahna Kangjeng Nabi ti Mekah ka Madinah. Tahun Hijriah
Maka Sayyidina Umar sebagai khalifah waktu harita ngajak di musyawarah sabada kapendak tahunan Islam teh dicanakna tina tahun Hijriah rek tina nyokot awal bulan anu mana anu bakal dihitung sebagai bulan kahiji bulan kedua. Torojol pendapat Sayyidina Utsman bin Affan nawarkeun pendapatna saur Sayyidina Utsman bin Affan nyokot bulan anu bakal dijatuhkan sebagai bulan pertama adalah bulan Muharram. Jadi satu acan Khalifah Umar bin Khattab mah sapertos Abu Bakar As-Siddiq Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam Islam teh acan gaduh pananggalan. Islam teh acan gaduh kalender. Sawasilahna seorang gubernur Mesir nu namina Abu Musa Al-Asy'ari kantos naroskeun aya surat ti Umar bin Khattab ka Abu Musa Al-Asy'ari dina eta surat anu dilayangkeun ti Umar bin Khattab ka Abu Musa Al-Asy'ari teu aya pananggalan tahun rejeung bulan. Aya perintah anu datangna dina bulan Sa'ban ceuk Abu Musa Al-Asy'ari khalifah ngirimkeun surat ngirimkeun perintah terjadi dina bulan Sa'ban ieu teh Sa'ban anu mana ieu khalifah. Maka pada akhirnya Abu Musa Al-Asy'ari ngirimkeun deui surat ka Umar bin Khattab. Maka Umar bin Khattab ngarasa izin sabab nyieun surat ka gubernur Mesir ternyata dina kop suratna teu aya tanggal beda jeung batur. Eta bangkitna ayana kalender Hijriyah. Ari kalender Hijriyah mah nyanakna tina peredaran bulan, ari Masehi mah nyanakna tina peredaran matahari. Makana peredaran bulan jeung matahari aya sedikit hari nu berbeda. Punten lamun ibu dina peuting ayeuna parantos yuswa 40 tahun, menurut kalender Hijriyah mah ibu teh tos 42 tahun. Lamun bapak umurna parantos 60 tahun, maka menurut tahunan Hijriyah bapak parantos yuswana 63 tahun. Jadi lamun ngitung ku tahunan Hijriyah mah umur teh sok kareh kolot. Lamun ngitung ku tahunan Masehi mah rada ngora keneh. Malangna 2 tahun hingga 3 tahun. Hartos teu? Tah bisi urang rek ngalamar ka ibu-ibu ka jahe. Dina tahunan Masehi mah urang teh 40 tahun. Januari, Februari, Maret, April. Kulantaran supaya ulah katingali umur kolot nalita ditanya, ari AA yuswa sabaraha? Tong bejakeun 40. Hah? Tong ngagunakeun tahunan Hijriyah. Tapi sabab ngitung ku Masehi mah bakal jadi lebih ngora. Tahunan Hijriyah mah 40, ngitung tina tahunan Masehi mah jigana kawas 37 atawa 38. Ya Bu ya. Bisi perlu ibu jeung bapak rek naroskeun ka simkuring umur sabaraha simkuring. Lahir tahun 82. Ceuk indung mah simkuring lahir teh keur zaman Gunung Galunggung Bitu. Mata lahir lagi simkuring alam dunia teh keur poek. Kerpoek tahun 82 Galunggung di Tasik itu, maka lahirlah simkuring. Ayeuna geus nyampe tahun 2020. Cek tahunan Masehi. Berarti simkuring yuswana geus 37 tahun tambah saeutik lah 38. Berarti cek tahunan Hijriyah mah simkuring teh geus 40, Pak. Jadi tereh kolot. Laras kitu, Bu. Hari Mamah Gilang sabaraha tahun? Mana sebut saya Mamah Gilang gitu. Sabaraha yuswana? 50. Tah eta teh 53 nya wayahna. Wa kada diaku. Ibu teh tos yuswa 53. Dina tahunan naon mah? Hijriyah. Pangari urang masuk ngagunakeun nasional wae tahunan Masehi. Lamun ngagunakeun kalender Islam mah tareh kolot, Bu nya. Laras. Kembali deui kana pokok pembahasan. Ngeusian kemerdekaan lewat peringatan Agustusan, lewat tasakur kana tahunan hijrah. Naon padamelan anu paling utama dilakukan di akhir zaman sebagai bentuk salah satu pengisi kemerdekaan.
oge bentuk syukur karena nikmat Allah Subhanahu wa taala. Pribados kantos jarah ka Banten ka Abuya Muhtadi Cidahu bin Abuya Dimyati. Ibu bapak terang ayeunana teh salah seji tokoh ulama besar selain Abuya Uci aya di Cidahu ulama harismatik namina Kiai Haji Abuya Muhtadi bin Abuya Dimyati Cidahu. Pribados kantos nepangan kadinya salah satu pesan anu diungkapkan ku Abuya Muhtadi, torikoh di akhir zaman anu paling hebat adalah torikoh tolabul ilmi wadawamul sholawat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi amalan anu paling hade di akhir zaman di alam brok-brok ayeuna anu kudu digiatkeun, anu kudu ditingkatkeun, nu kahiji adalah tolabul ilmi, nyupri ilmu. Tuluy nu kadua sing istiqomah mudawamah tina nyeureurkeun maos sholawat. Bade nu pondok, bade nu panjang. Jadi dua tah, hiji naon cenah? Tolabul ilmi, dua sholawat Nabi. Tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin minal mahdi ilal lahdi. Ternyata nyupri ilmu itu tanpa aya garis pembatas. Secara konteks, secara ideal, memang betul nyupri ilmu teu aya garis pembatas. Saha anu sok ngabatasi? Urang. Malah ibu-ibu mah sok nyare ka budakna teh ujang geus, eureun teh ngaji teh geus, aya geus nepikeun kana ikro genep mah. Malah kasim kuring loba anu budak dicabut ku kolotna gara-gara budakna teh geus SMP. Dayeuna mah cenah jang ustad budak teh tos SMP bade liren we ngaos teh. Alhamdulillah parantos tamat ikro genepna oge. Malah tos tamat Al-Qur'ana maruk ngaji teh nepikeun kana ikro genep kitu. Maruk ngaji teh nepikeun kana Al-Qur'an kitu. Pan aya fikih ibadah, aya fikih muamalah, aya fikih jinayah, aya fikih munakahah. Eueuh dina ikro genep mah eueuh. Hese mesekna. Sehingga syarat berhasilnya nyupri ilmu dina ta'limal muta'alim nu kagenep adalah tulu zaman. Ku sering kulila waktu dina zaman. Pribados waktu ngaos dina dinten Sabtu di Waru Jajar. Di kersana Ustad Koko nu diawas nante waktu hari tate ni hayat tujen Ihya Ulumuddin jeung kitab anu salah sejina teh nyaeta Siroj. Ustad Koko nyebatkeun kasohorna Aang Nuh Gentur dari dalam negeri hingga ke luar negeri lain ku sabab cerdasna ngajina eta Aang Nuh. Naon atuh? Hidmah ka guru jeung lila dina waktu ngajina. Ngobongna unggul 18 tahun. Aang Nuh tah saur pangresa Ustad Koko ngaguru salah sejina ka Mama Sohe teras ka Mama Gudang di Tasik dihitung-hitung nyampe 18 tahun. Mata kawina dina usia 30 tahun hingga hampir mendekati 40 kurang leuwih. Ai mulai budak zaman ayeuna karek ngaji umur 21 tahun geus sayang kawin. Kumaha teh? Matak moal bebeunangan. Matak sok ngaraji. Dina kitab Sulamut Taufik pan aya geuning dawuhan ulama. Pengarang Sulamut Taufik nyantumkeun bahasa fa innaman lam ya'rif asyarra yaqau fihi. Jalma nu teu apal goreng pasti bakal terjerumus kana goreng. Cacak-cacak loba jalma nu apal kana goreng geus terjerumus kana goreng, komo jalma anu teu apal sama sakali buta huruf tigebrus deui laras itu matak ngaraji saumur hirup matak nu tadi pangajian di dieu malam naon tah di Al Wusto sore-sore hari naon
di Al Barokah wengi Senin pagi-pagina Minggu di Asakina wengi Sabtu jeung geus sakitu eueuh deui Sabtu wungkul osok di hadiran kur ayana wungkul ustad teh jadi tumbal sok al ilmu nurun yufarriqu bainal haqqi wal batil. Ilmu itu laksana cahaya yang mampu membedakan mana itu hak, mana itu batil. Dengan ilmu mampu dibedakan mana itu tai kotok, mana itu teh kotak, dan mana itu arak. Leras itu. Dengan ilmu mampu dibedakan mana itu alkohol, mana itu teh botol, dan mana itu dodol. Dengan ilmu mampu dibedakan mana sabu-sabu, mana tarigu. Dengan ilmu mampu dibedakan mana itu gadis, mana itu janda. Jahil itu. Ku ilmu. Awas. Mata ngararaji. Kebodohan dapat mengantarkan manusia pada kepakiran. Kepakiran dapat mengantarkan manusia pada kekufuran. Kekufuran dapat mengantarkan manusia pada jurang kebinasaan. Cilaka. Biang kerokna adalah kebodohan. Sekali deui. Al-alim habibullah walau kana fasikon wal jahil aduwullah walau kana abidan. Anu pinter seorang alim tetap dihukuman habibullah kakasih Allah sanajan sok maksiat. Tapi nu bodoh musuh Allah sanajan purah ibadah. Pek regepkeun pak tabiru ya ulil albab. Ambillah pelajaran wahai orang-orang yang berakal. Al-alim habibullah walau kana fasikon wal jahil aduwullah walau kana abidan. Nu pinter kakasih Allah sanajan osok maksiat, nu bodoh musuh Allah sanajan purah ibadah. Iblis lewat kahiji alim anu keur sare. Maka eta iblis pas ningali seorang alim keur sare, buru-buru lumpat sakalumpat lampet babay hitut jeung modal. Cacak ningali alim keur sare. Tapi eta iblis lewat ka hiji masjid, pinuh jelema nu berjamaahna ngan hanjakal bodoh. Maka si iblis berbondong-bondong menyelinap kana gigir-gigir cangkeng anu keur berjamaah. Ti tukang kahareup kaluhur kahandap. Iblis pabaliut. Naon sababna? Nyaho iblis ieu jelema sanajan tukang ibadah, kaula apal bodoh kabehanana, parat nepi ka imam-imamna. Jadi setan bakal datang ka jalma nu bodoh, setan bakal minggat jauh di hareupeun jalma nu pinter. Malah aya salah hiji sahabat anu paling ditakuti ku iblis. Saha teh? Umar bin Khattab. Dina Ihya Ulumuddin juz kahiji. Sayyidina Umar nuju calik iblis datang. Sugantes lain Sayyidina Umar gancang ceritana. Begitu gok ternyata Sayyidina Umar. Maka iblis lumpat sakalumpat lampet babay hitut jeung modoh. Sieun geuman gimir papendak jeung Sayyidina Umar. Pedah naon? Dina jero sirah jeung hatena pinuh ku iman jeung elmu. Sieun tah iblis. Hiji istri saur Imam Ghazali dina kitab Ihya nuju hamil 8 bulan. Teu naon kurang saeutik lah 7 bulan. Pendak jeung Sayyidina Umar bin Khattab reuas ningali raut muka Sayyidina Umar keur ambek. Kuatkeun ka teu karasa eta istri nu keur hamil 7 bulan atawa 8 bulan ngalahirkeun ka kandunganana. Pada akhirna Umar bin Khattab dituntut kudu mayar dia. Jadi betapa geumanana, betapa gimirna, dangiangna wajah jalma anu kagungan
ilmu. Malah kiai baheula mah teu cukup curak carek, haram judi, haram mabok, tong barobogohan. Berjamaah tarutupan orat, kiai baheula mah dedongkoan. Aya mama birat kabeh jelema anu asalna teu ditiung aya mama baheula tah. Terus kitu. Kumari ayeuna aya ustad ngaliwat, Pak Ustad, dongko ai dada muka, cek ustad aya naon. Teraeun ayeuna mah ku ustad teh, malah dibolekak-bolekak, malah nawar hayang dijadikeun istri kadua. Tah geumanana harismatikna sosok seorang diri. Lamun pinuh dina hatena kebek ku keimanan, katakwaan, keyakinan, maka memancarkan aura pinuh wibawa. Beda jeung kasim kuring mah lain ustad. Salah Pak RW makin ngulam kasim kuring mah lain kiai ustad tukang galon. Kumaha tuh teh? Unggal poe ka pasar Pak bae tukang ngaji. Tukang warung ngan ditah ngaji sok daek. Itunya mata ngaraji kabita urang ku jelema anu dipika serap ku iblis. Ai urang hayang dipikasian ku iblis, dipika resep ku iblis. Kunci jawabanana pinuhan heula ilmu heulaanan. Naon sababna? Keur jalma anu buta huruf can apal naon-naon. Perkara anu paling utama keur dirina adalah nyupri ilmu daripada amalna. Tapi lanjutkan cina beres. Di saat jalma parantos pinuh ku ilmu, maka sesuatu yang paling utama keur dirina adalah amalna. Di saat amalna loba, ilmuna pinuh, sesuatu yang paling mahal dan termahal keur dirina adalah ikhlasna. Ketika jalma berilmu, beramal dan berikhlas, sesuatu yang paling termahal adalah istiqomah. Laras itu. Jadi puncak ibadah teh istiqomah. Hiji ngelmu, dua amal, tilu ikhlas, opat istiqomah. Anu kalima yakin. Anu kalima kudu yakin hirup. Ibu bapak sadayana, agama datang ka manusia ngan saukur dibelah jadi dua. Sadiri. Agama datang ke manusia ngan saukur dibelah dua. Hiji ngarupakeun parentah, nu kadua ngarupakeun larangan. Hiji kade, nu kadua kudu. Hiji kudu, nu kadua kade. Nu kudu naon? Salat, ngaji, puasa. Nu kade naon? Kade jauhan para pemuda narkoba. Jauhan narkoba cekina WA kasim kuring. Jauhan narkoba deketan randa. Saha jalma anu ngadeketan randa hirupna bahagia. Kumaha teh? Wahai para pemuda, jauhan narkoba. Kade teh eta mah. Peribaan, rentenir, bang emok, waspada kade. Bang emok nusuk ngarariung teh geuninganan. Mencilakakan moal aya jalma anu untung, moal aya jalma anu maju ku sabab terlibat dina peribaan. Beak kabeh duniana. Hiji kade, nu kadua kudu. Inna hadadin ala satroen. Ieu agama teh kabagi kana dua bagian. Al amru hiji ngarupakeun parentah, wan nahyu nu kadua larangan. Laras kitu. Regapkan ibu bapak sadayana. Hanjakal sim kuring suarana geus beak. Ieu teh da lamun sim kuring keur cager mah panggungnya diacak-acak. Agama ngayakeun parentah. Lamun dilakukan ku manusia maka bermanfaat bagi manusia itu sendiri. Agama ngayakeun larangan terhadap manusia, saha manusia anu ngalanggar kana parentahna madorot keur manusia itu sendiri. Hiji, parentah Allah bermanfaat ke manusia. Lamun Allah merentahkan sahadat, maka jadi mengenal saha diri urang, saha menyiptakeun urang. Lamun Allah merentahkan salat, lamun jelma daek migawe salat, hirupna bakal jadi tenang.
Allah marentahkeun zakat, jalma anu daek sedekah boh nu wajib boh nu sunat awakna jadi bersih, harta bandana jadi bersih, manfaat ke manusia. Jika jalma ayeuna awakna kotor, mandi bae cik beuki kotor beuki bersih. Jalma loba korongan jeung lehoan jeung dahdiran, dipiceunah beuki kasep beuki geulis beuki kotor. Tah zakat oge lamun dilakukeun beuki bersih hartana, lamun zakat fitrah beuki bersih badana. Puasa Allah marentahkeun puasa bermanfaat secara fisik oge. Sumu tasihu, puasa teh mengakibatkan kalian menjadi sehat. Munggah haji Allah marentahkeun keur jalma nu mampu munggah haji jeung umroh bermanfaat bagi manusia. Lamun jalma munggah haji jeung umroh mampu menguasai setengah ilmu. Naon sababna? Manfaat hajian jeung umroh. Jalma bakal apal peradaban demi peradaban masukna Islam, masukna agama di permukaan bumi lewat sejarah dina umroh jeung hajian. Terus itu sok lamun jalma bisa menguasai manasik haji, setengahna ilmu mah bisa kuasai. Naon saja sababna? Peradaban Islam aya di muka bumi gegedena 85% aya di Madinah jeung di Mekah, aya dina hajian jeung umroh. Contoh kamari Dzulhijjah aya disebut poean tarwiyah mangmang, aya disebut poean arfah. Jadi rukun haji eta wukuf di Arfah. Ternyata diusut tanggal 8 bulan Dzulhijjah pependakna Nabi Adam jeung Siti Hawa ngancan pati kenal masih kene ramyang ieu teh Adam kitu cek Kangjeng Nabi Adam ieu teh adindaku tercinta Hawa kitu. Poean tanggal 8 Arafah saling mengenal. Oh ini teh Adam, oh ini teh adinda Hawa, kesini kau, aku merindukan kamu, peluklah aku sesukamu. Bayangkan atuh Adam dialungkeun ke kota Hindustan, Siti Hawa ke kota Jeddah, dipanggihkeun di Mekah di Arafah. Tuh nya, jadi apa sejarah. Aya nu disebutkeun kewajiban haji lain rukun haji. Kewajiban haji aya ngalontar jumroh, maka dibuka sejarah peradaban Islam. Mengalibatkan karena sejarah Kangjeng Nabi Ibrahim. Waktu Kangjeng Nabi Ibrahim ngimpen kudu mencit putrana Sayyidina Ismail. Gitu. Begitu bagai dilaksanakan datang iblis ngalarang. Maka Nabi Ibrahim mabetan eta iblis dijikeun ka 7 kali mabetan. Datang deui iblis kedua kali, dibabetan deui 7 kali. Datang ka 3 kali, dibabetan deui ka 3 kalina. 7 kali diwae. 7 kali 3 20 hiji, maka dingaranan dina manasik aya jumratul ula, jumratul wusta, jumratul aqobah. Sejarahna peradaban Islam lewat Nabi Ibrahim sehingga jadi syariat kepada umat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus gitu. So, lamun jemaah ka Makkah jeung ka Madinah lewat hajian bawa umrohan bakal dikenalkeun kana hiji gunung ngaranna Jabal Nur, Jabal Sur, tempat lungsurna Jabal Nur. Wahyu malaikat Jibril menyampaikan wahyu kepada paduka baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya anu disebutkeun sopa ti Marwah naon ngaranna sa'i Siti Hajar dikantunkeun ku carogena Nabi Ibrahim. Sementara Nabi Ismail nuju Alif akhirna bulak balik antara bukit jeung sopa sabab cisusuna saat neangan cai kapendak di antara sopa jeung Marwah. Persis cai nana teh aya dina hijir Ismail. Gigireun Kangjeng Nabi Ismail. Eta bulak balikna Siti Hajar neangan cai ti sopa ka Marwah. Jadi rukun haji jeung umroh tuh. Sedengkeun cek keterangan at-tarikhu nisful ilmi, ari sejarah saparona ilmu. Saha jalma anu bisa menguasai sejarah berarti geus menguasai saparo ilmu. Peradaban Islam masuk ke Pulau Jawa kudu apa? Peradaban ayeuna Islam masuk ke Cianjur, peradaban masuk ke Kalimantan, peradaban Islam masuk ke Aceh, peradaban Islam masuk ke negara Republik Indonesia kudu apa? Baban Pulau Jawa, baban Cianjur.
taroskeun ka aang tah rada paham aang kana bab sejarah. Jalma anu mampu menguasai kana sejarah berarti geus menguasai satengah tina ilmu. Sabab ilmu dibagi dua, setengah ngarupakeun amalia, amalan-amalan, satengahna deui ngarupakeun sejarah. Mata kuahei para pemuda jeung para pemudi, tuntutlah ilmu, kuasailah ilmu sejarah. Ridai, lamun Allah marentahkeun kana hiji perkara, lamun eta parentahna kuat di ngaranan hukumna wajib, lamun eta parentahna teu pati kuat di hukuman sunat. Nya kitu keneh larangan. Dua, eusina agama teh larangan. Lamun laranganna kuat ngaranna jadi haram. Lamun laranganna teu pati kuat di ngaranan makruh. Simpulkeun deui. Perkara nu diparentahkeun ku Allah lamun dilakukeun jadi kamanfaatan, jadi lahatan. Leres kitu. Ayeuna nu dilarang ku Allah. Setiap perkara anu dilarang ku Allah berarti didinya aya tingkat kamadorotan ke manusia itu sendiri. Leres kitu. Ceuk Allah teh haram khomer. Heug paksakeun atawa kiaskeun perkara-perkara nu salianti khomer arak mun ayeuna mah rosok heug paksakeun tah barudak ngora atawa mabok-mabokan lain saseloki dua kerat tilu kerat inum kabehanana atawa teu kitu ge naon anu bakal dampak buruk kana fisik jeung kejiwaanana, hatena jadi paeh, awakna jadi ruksak. Leres itu eta teh perkara nu dilarang. Lamun sesuatu dilarang ku Allah berarti aya kamadorotan. Mudah-mudahan ibu ulah garadu caroge tukang mabok. Oge calon-calon gadis, mudah-mudahan pasangan anu bakal menjadi pendamping hidup aranjeun ulah bagian ti para pemuda-pemuda nu tukang mabok. Amin. Cilaka. Anjing babi dilarang teh. Kalau budak cek budak teh anjing babi mengpon dina waktuna sim kuring da sim kuring matar unyang anjing kecuali nyebut naon nyebut anjing kana naon kana anjing can pernah ti bubudak sim kuring ka jelema nyebut anjing lamun monyet mah rada minang tah cik daging anjing jeung babi haram teh loba teh zaman nu ngadahar paksakeun bedahar jadi kamadorotan. Usut punya usut, ternyata dina daging anjing jeung babi teh aya penyakit terkandung di dalamnya, yaitu cacing pita. Anu runyem utai sagede-gede benang anu panglemut-lemutna sehingga teu katingali ku kasat mata, hayang katingali ge kudu make keler. Ngaranna mikroskop. Sehingga eta bakteri, eta virus, eta cacing pita moal bisa paeh ku sabab digodong ku seuneu biasa kompor LPG kajaba ku panasna seuneu ukuranana nyampe kana 180 derajat Celcius nyaeta seuneu anu mampu ngancurkeun besi jeung baja karek paeh eta ai kitu mah ala daging anjing dikeuretan dicincang tuluy ditusuk jadi marangi dibeuleum bae kana panggangan biasa ala cacing pita kalajara rogen moal paeh paksakeun dahar ku manusia jadi kamadorotan cilaka kana fisik laras kitu. Dua ting dua ting tilu ari ibu-ibu mah kunaon make dihalalkeun make emas ari bapak-bapak mah haram make emas laras kitu ai perak mah teu naon cik naon alasanana ai bapak-bapak make emas teh make haram sementara ibu mah make halal tiasa. Ternyata usut punya usut yen dina emas teh mengandung karat keluar muluku-muluku ngakibatkeun tersumbatnya darah sehingga ngakibatkeun datang penyakit anu cek ahli dokter ngaran penyakitna Alzheimer anu lahir tina karat eta emas lamun dipake ku lalaki
tuluy tersumbat peredaran darah sehingga ngakibatkeun leuleus letoy tak bertenaga. Gara-gara lalaki make emas. Geuning ari ibu-ibu kumaha? Ari ibu-ibu mah pansok menstruasi. Apal teu? Men, head, bin bolon. Tah, bulugu-bulugu karat emas bijil tidinya bareng serta merta jeung head. Matak sing nineng headna head teh ngaluarkeun kokotor. Makana bapak-bapak lamun hayang make emas kudu head. Karena ngaranna penyakit Alzheimer. Orang Cina punten bilih kada orang Cina tadi dia. Sebab urang mah rek sekupna ge seputar muslim, lain rek nyiwung baturan. Laras itu tong di-upload dakwah teh yo. Kana Yusuf. Ulah embung sim kuring mah. Sini penjara. Pemajikan ngora keneh budak leutik keneh. Lain gitu, orang Cina teu saladar gemar olahraga pagi dan sore di ruangan, di lapangan, lari ke Kalimaya, teu sadar eta orang Cina dina beung ngamarake naon? Emas. Ternyata manehna teh lain beuki kuat fisikna, malah beuki lemek. Jigana orang Cina 7, urang hiji lah kepretan. Nu penting orang Cina na 7 naki-aki kabeh. Kitu laras. Lah lemah awakna teh teu sadar naon nu ngalemahkeunana? Alzheimer. Penyakit anu lahir tina emas. Matak punten bapak-bapak, naon hartina ngaji, naon hartina salat, lamun dina ramo aya keneh cincin tina emas. Perlahan-lahan bisi era mah buka ku sorangan. Sok buka. Bisi era ibu-ibu ngarang emas. Aya di rupa-rupa emas, aya mas samijannya, mas tauco, bodag pisan eta emas teh, mas paijo, aya mas Aldi di. Mangga ibu-ibu nganggo emas. Gitu. Sabab penyakit anu bijil tina emas kaluar serta merta jeung naon tah? Jeung menstruasi, penyebut head gila ya. Nu dilarang pasti aya akibat. Mata agama Islam real, rasionalis, sahabat jelma anu menelusuri ajaran agama, maka bakal mendapatkan kemuliaan di dalamnya. Misionaris, mantan misionaris loba anu arasup kana Islam gara-gara menelusuri Al-Quran, Al-Hadis, ajaran agama. Ujung-ujungna maranehna arasup Islam. Karena dina Islam teu aya kelemahan, kejayaan, kemanfaatan, kemaslahatan keur umat manusia, rahmatan lil alamin. Aya seorang mualaf Nababan, urang Tapanuli Sumatera Utara. Manehna ditugaskan sebagai misionaris di Sumatera Utara keur mengerisentasikan di daerah Sumatera. Akhirna main nama santren, tuluy pura-pura jadi ustad, menghafal Al-Quran, menghafal Al-Hadis, menelusuri sejarah Islam. Ujung-ujungna eta Kang Nababan, seorang misionaris jadi mu'alaf, seorang cendekiawan muslim di kalangan muda, Felix Xiao kini menjadi seorang pemuda anu gagah berani di bagian cendekiawan muslim nu asalamah manehna teh seorang Nasrani orang Tiongkok. Alhamdulillah, non penyebabna daek menelusuri ajaran Islam. Yahya Waloni, mantan pendeta kini menjadi mualaf, menjadi seorang dai, sehingga loba pendeta-pendeta nu sejena jaradi mualaf. Naon sababna? Ajaran Islam memang teloba hiji kadek dua kudu, hiji ngarupakeun parentah, nu kadua ngarupakeun larangan. Lamun dilakukeun jadi kamanfaatan, perkara nu dilarang dijauhan jadi kamaslahatan. Laras itu tuh. Tapi untungna nya punya payah. Ari nu arasup kana agama Kristen, orang Islam loba saeutik. Jalma palinter, jalma bodoh nu asup kana Kristen. Nu bodoh, awas, lain nu pinter. Eueuh bejana ustad asup kana Kristen.
Malah tahun 87 waktu Indonesia moneter di Cipatujah 17 kecamatan masyarakatnya hampir 85% masuk Kristen. Diiming-iming ku mih 5 botan tilu beas 5 kilo. Tinggal nunyesa ustad-ustadna ras itu di Gunung Halu Bandung. Urang osok ka Bandung ka Gunung Halu baheula mah eta aki-aki jeung nini-nini teh orang muslim. Ayeuna nama dari ke generasi manehna jadi nganut kana Kristen. Allah imah gubuk derita begitu di lawang pantok katingali aya gambar Yesus disalib nu hiji deui mah aya Bunda Maryam bertungkul. Baheula mah eta teh orang Islam berhasil mantan misionaris mengkristenisasikan orang-orang Islam di Bandung khususnya di Gunung Halu. Malah di Ciranjang deket pesantren Al Busri didinya aya 4 gereja anu asalna usut punya usut ternyata di sekitar Al Busri baheula mah eta teh orang muslim kabehanana. Ayeuna nama masjidna diganti jadi gereja. Biasa kehidupan sosialna nama mencari nafkah ka sawah ka kebon ngan begitu balik dina golodog tepas lureun pantona teh heg tingali ku ibu aya gambar salib jeung Bunda Maryam. Tiap malam Jumaah manehna sok wiridan urang mah kapan salatullah ya akramal khalqima liman arudu bihi. Main lagi osok malam Jumaah Santa Maria Bunda Allah, salam sejahtera serta rahmat Tuhanmu. Terpujilah engkau di antara wanita dan terpujilah buah tubuhmu Yesus. Santa Maria Bunda Allah, Santa Maria Bunda Allah, Santa Maria Bunda Allah, ampuni kami sekarang sampai aku mati. Haleluya, haleluya. Baheula mayasinan waqiah tabarok sholawatan eta di Gunung Halu di Ciranjang. Malah lamun urang jalan-jalan ka lembur nasi eta teh geuningan anta saha eta teh si wakwau di Jonggol baheula mah eta teh orang Islam. Ayeuna mah geuningan aki-aki jeung nini da baheula mah budak keneh meureun remaja keneh keur asup kana Kristen mah. Ayeuna mah geuning si aki jeung si nini balik di kebon ka sawah teh haleluya. Ibahna mah apa teu beunghar-beunghar teuing biasa. Malah hade kene di dieu gubuk derita. Panggung lolobana mah ngan tingali nalurun pantona heg jalan-jalan atuh geura tong digang ati ku wae. Loba dulur urang nu asalna muslim ayeuna jadi Kristen. Saha nu asup kana Kristen? Nu bodoh nu pinter. Nu balangsak nu beunghar. Matak Islam teh kudu pinter jeung kudu beunghar. Matak sim kuring sok dagang galon oge embung pakir teh. Oh, lah jigana jeung ibu mah bakana sim kuring duit mah. Naon sababna embung bisa supana Kristen. Lamun ibu ekonomina lemah. Hah? Malum berserah. Lamun ibu ekonomina lemah, bapak-bapak usahana keur bangkrut. Beteung anu jadi sasaran. Laras gitu, eleh pak budak ceurik hayang jajan teu boga duit mah. Laras teu, boro-boro mikiran nyanung. Eleh ku budak ceurik. Nah, akhirnya bisa menghalalkan segala cara lewat kepakiran jeung kemiskinan. Matak orang Islam teh kudu maraju bidang ekonomina, bidang pendidikanana. Laras gitu. Matak bener Abu Yamuh tadi sok ngararaji. Tingkatkan imtak dan intek, iman dan takwa, intek ilmu pengetahuan, teknologi. Penjara di jalma, pakir jaba bodoh, jaba pakir, jaba balangsak, jaba hideung, jaba geringan wae. Batur kabere ku BLT urang henteu adat-adatan. Malah nu paling sebel geus pugu beunghar teu kabere adat-adatan. Pancet nu tadi tong sok hayang dibere ku batur, perjuangkan, bangkitlah martabat urang. Bangkitkeun derajat urang ku diri urang. Upayakeun tong jadi jalma nu hayang dibere, komo nyalahkeun ka Bapak RT teu kabere.
komo nyalahkeun ka Bapak RW teu kabere nu 600. Memang sih jama mah kumaha amal-amalan. Tong nyalahkeun, tong nyalahkeun. Bangkit. Hiji agama eusina parentah, dua larangan. Lamun rek dijabarkeun ibu bapak sadayana, Islam datang ke manusia teh rek ngajaga paling saalit 5 perkara. Tah tadi mah karek pembukaan gitu teh. Ayeuna ngajina mah tinggal jam. Ieu tuluykeun tong 5 perkara. Lamun erek ditafsir dirinci, Islam datang kepada manusia disebut-sebut sebagai rahmatan lil alamin, jadi rahmat bagi alam semesta. Teu kurang teu leuwih rek ngajagaan 5 perkara. Sabaraha Bu? 5 perkara. Nu kahiji hifdul akli, rek ngajagaan akal. Maka agama ngalarang ka manusia dahar jeung inuman jeung dahareun anu matak ngaruksak akal seperti kucubung, bir, brandy, rosok sabab eta matak ngaganggu akal. 2. Agama datang kepada manusia hifduddin, ngajaga agama jaga. Agama naon? Tong salah milih agamana sabab di Indonesia oge agama teh loba. Agama Islam, tak eta agama Islam jadi sapinatun aja parahu kasala metan jaga agama dina diri jangan sampai lepas. Ku cara kumaha ngajaga agama? Akidah kudu dijaga jeung ibadah. 3. Islam datang ke manusia hifdun nasli, rek ngajaga keturunan, makana Allah ngahalalkeun nikah, ngaharamkeun zina. Tuluy anu kaopat hifdun nafsi, ngajaga diri, maka Allah ngaharamkeun jalma bunuh diri jeung ngabunuh orang lain. Laras kitu. Nah, teras anu kalima hifdul irdi, ngajaga kehormatan. Jagalah kehormatan diri pribadi, jagalah kehormatan keluarga, jaga kehormatan agama, jaga kehormatan bangsa dan negara dengan berperilaku baik dalam kurung berakhlakul karimah. Kata lar teu 5 eta. Hiji hifdul akli, 2 hifdud din, 3 hifdu nafsi, 4 hifdul nasli, 5 hifdu irdi. Orang hiji-hiji. Agama datang ke manusia nu kahiji hifdul akli, atuh kulantaran kudu ngajaga akal, ulah rek neangan dahareun jeung inuman anu matak jadi teu cager akal, sabab akal bakal menyerap agama kahartina ku jelema nu boga akal. Sabab saya sunah agama nu tadi real rasionalis gitunya. Tapi eta agama bakal kanyawan mulia jeung sempurna ku jelema nu akalna sehat. Maka Allah ngaharamkeun khamar, ngaharamkeun maisir, perjudian. Nu kadua hifdun nasri, hifdudin, ngajaga agama. Kumaha carana ngajagaan agama? Hiji, jaga akidah, dilarang musyrik, dilarang kufur, dilarang murtad. Awas, boh murtad ucapan, boh murtad pagawean, boh murtad patekadan. Hindari, karena pamurtadan bakal melenyapkan agama, keimanan, keislaman tina diri urang sehingga jadi kupur pangkatna. 2, ngajagaan agama ku ngajaga ibadah. Beh dieuna ibadah nu paling deket ka manusia adalah sembahyang 5 waktu. Sehingga Nabi mengatakan, as-salatu imadudin, paman aqamaha faqad madin, wa man tarakaha faqad hada madin. Yang ngajaga agama saha jalma anu ngadegkeun salat 5
waktu berarti keur ngajungjung tinggikeun agamana. Saha jalma anu ninggalkeun salat berarti keur ngaruntuhkeun agamana. Jadi cukuplah keur ngaruntuhkeun agama pribadi urang, tinggalkeun we salat. Malah dikuatan ku doha Nabi, man taraka salata khamsin faqad kafara jiharon. Saha jalma anu kumaha ninggalkeun salat 5 waktu barina ngahaja-haja tegasna teu nekadkeun kana wajibna, maka nyata-nyata kupur terang-terangan. Naudzubillah. Sedengkeun paman kafaro kana pinari khalidan, jelema anu maotna kupur dina neraka saineng-ineng. Naudzubillah. Jaga agama. Ku cara ngajaga akidah jeung ibadah, akidah ibadah. Nu katilu hibdun nasli, agama teh rek ngajarkeun ka manusia supaya ngajaga keturunan, maka Allah mere parentah nikah dina fikih aya disebut fikih nikah. Pan fikih teh aya 4, Bu. Aya fikih anu nyangkut paut jeung ibadah, aya fikih patali jeung muamalah, aya fikih patali jeung munakahah, nu kaopat fikih patali jeung jinayah perundang-undangan. Maka Allah ngaharamkeun jinah. Sabab lamun Allah ngantep ka manusia sapertikeun binatang, maka rek dikumahakeun martabat manusia. Maka Allah marentahkeun ka manusia teh kudu nikah, kudu neken tong wakana neken, kudu akad tong waka akod. Ieu mah akod diheulakeun. Ari akad pandeuri. Cik ari urang dieu neken heula neken heula. Hah? Aya neken mah nanda tangan. Gitu. Aya neken mah kitu teh. Oh, jadi kudu neken heula ngarah halal. Akad heula sanggeus akad karek akod. Kumari budak ayeuna mah karek SMP geus silih akod. Aduh, ari akad pandeuri. Sato atuh eta mah. Allah ngaharamkeun kana zina, ngahalalkeun kana nikah. Matak beda hubungan manusia jeung sato. Coba binatang anu tara kawin, anu tara nikah. Kitunya borojol indungna teh ngalahirkeun anakna, geus gede anakna teh jalu, nah jadi malik ka indungna. Laras kitu. Eta sato. Jeung puguh di jalma mah pertanggungjawabanana aya dikawinkeun mah, ieu indungna, ieu bapak. Coba lamun jalma lahir tanpa lewat pertikahan, malah kapanggihna ge budak di tong sampah. Setelah dewasa dia mengatakan, harus kemana aku memanggil ibu? Harus kemana aku memanggil ayah? Oh, coba aturanana, ibumu tong sampah, bapamu juga tong sampah. Sedih tuh. Lamun kanyahoan diri urang lahir tanpa ayah dan ibu sah, sedih. Sehingga dina naungan hukum ilmu waris, anak hasil tina zina teu narima warisan. Jadi ngadorakakeun, doraka jeung ngadorakakeun menyengsarakan. Sehingga lamun digugat eta anak zina teu narima waris, tuluy ku indung bapana teh diwaris, maka anak nu asli bisa ngagugat yen budak hasil tina zina teu hak narima waris, jadi rugi. Kartos eta teh maksudna lain rek nyiksa kalau teu boga dosa arok, tapi rek mere efek jerak nyiksa ka indung bapana anu boga dosana. Matak yuk urang karawin tong jarina pangkihu matobalakum minan nisa'i masna rek 2 rek 3 rek 4. Ai urang rek sabaraha tukang alo enggeus sabaraha. Enggak sih dijalankan kurang banyak. Pangkihu matobalakum minan nisa'i masna wasulasa waruba'a rek 2 rek 3 rek 4 ngan kadituna fain khiftum alla ta'dilu fawahidah, ari tidak bisa berlaku adil mah hiji wae, malah hiji ge aya teu bisa mah geus menyendiri. Ah itu. Ibu kunaon surah seri?
Hah? Itu aya istri bancah. Gitu. Ibu setuju dina agama ya poligami? Mainnya itu. Sekali deui ibu setuju aya poligami? Bapak setuju teu dina agama aya poligami? Wah. Kumaha itu jadi silang sengketa kieu. Ya. Memang susah, memang berat menerima anak awe di poligami. Sakitnya ku di sini. Laras gitu. Sanajan diiming-iming surga jigana ibu kajenting kana neraka. Laras teu? Ya, pan aya dongengna, Bu. Bapak Haji jeung Bu Haji ngadarongeng. Mimitin ngomong teh Bu Haji. Cek Bu Haji, Pak Haji, abdi teh tadi teh peuting tas pangajian. Salah sahiji jalma anu moal dihisab asup ka surga teh cenah awewe anu ridho salakina kawin deui. Leres eta teh Pak Haji, emang si Pak Haji teh asa dipangmeunangkeun. Si ibu balik pengajian ka Aang Muhyi, ka Albusto, nerangkeun 7 golongan jalma anu asup ka surga tanpa dihisab. Salah satu diantaranya adalah istri nu ridho salakina kawin deui, dalam kurung istri ridho di poligami. Hari kitu mah abdi Pak Haji hoyong asup ka surga tanpa dihisab. Ayeuna mah geus we Pak Haji teh kitunya sok gerak kawin deui, bisi teu bisa neangan, yuk ku Bu Haji urang pangjajakeun neangan jar he, ulah jahe-jahe teuing lah sekitar umur 55 we. Sementara ari Bu Haji umurna geus 70. Bu Haji umurna 70, titah neangan ka umur 55 gancang carita jeung gancang nyaritakeun sabab waktu geus nyerelek peuting teuing, beuteung geus kurubukan. Ti koro geus ngorok ieu, irung geus ngorong. Oh kitu nya tuh, tuh lain tiba heula telat atuh ayeuna mah aki geus letoy kieu, tapi teu naon lah aya kan umur 55 mah jigana cager deui. Gancang carita jeung gancang nyaritakeun kawin tah si Pak Haji ka awewe buat neangan Bu Haji. Ka awena teh 55. Pas meleman pertama nya misah kasur atuh misah kamar. Bu Haji mah dina kamar Bu Haji, Pak Haji mah jeung awe nu ngora 55. Dikupingkeun dirasa-rasa teu ti berhees ta si Bu Haji. Keke ieu teh kunaon? Pak Haji teh peuting dasar rame kieu. Gitu make ciciri hilang juga ibu kitu tah. Da jeung urang mah biasa-biasa kunaon dia Pak Haji jadi agresif kieu. Heab teh hate ngaheab geuning panas di poligami, korejak gudang teger pantau dijajak Pak Haji daripada ka surga aing mah kajenting kana neraka sia teh. Jadi hese ibu neangan anu ridho bener gitu. Hese teh barang jaminanana tah. Poligami bukan suatu hal yang pantas untuk dibicarakan, tapi poligami suatu hal yang layak untuk dikerjakan. Paling ngeunah ngomong gitu teh tiba heula oge. Ai prak mah henteu da simkeun masieun ku mitoha. Tos. Dua hibdun nasrita. Teras deui hibdun nafsi, ngajaga diri. Agama lahir ka manusia rek sina ngajagan awak. Panitia Pak RW bisi lami teuing kodean nya kita ngode teh Kang Eya, Kang Ahmad. Tah, nya. Sabab tadi majarkeun sok lastu jam 11 nyatu. Ayeuna jam 11 na ge. Kodean. Sok kumaya kieu atawa kieu ayeuna? Lamun kieu berarti beres. Cekap? Teras ge? Sabaraha menit deui? Siap kana Ibu? Kawas nama ningali balolotot ge mah siap kana ya. Kurang tambahan deui. Nomor katilu agama lahir ka dunia teh hibdun nafsi, ngajaga diri atuh cek Allah dina Al-Qur'an wala tulku biaidikum ila tahlukah. Jangan tibakan dirimu pada jurang kesesatan. Mana hiji tafsirna ulah bunuh diri, jaga diri.
Tuluy nu kadua ulah ngabunuh batur teu halal jama muslim jeung muslim silih kocorkeun darah. Jaga diri matakan aya corona ayeuna datang parentah agama jaga diri kahade bisi kakeunaan ku panyakit corona. Awas jaga jarak tong deket-deket terutama nu bersin jeung batuk cicingna di luhur genteng. Naon sababna agama marentahkeun ka jalma hifdun nafsi jaga diri. Ayeuna keur musim corona mata jagalah protokol kesehatan. Ya, An Umar nampi ti Sayyidina Umar bin Affan, Sayyidina Umar bin Khattab. Paida samitum fi baladin, di mana-mana aranjeun nguping di hiji kampung kota atawa desa kan ayana wabah penyakit mun ayeuna mah corona mun baheula mah taun. Palatad huluha omat aranjeun ulah rek asup ka eta kampung. Lamun di hiji kampung ka kuping aya corona, aya wabah taun penyakit aranjeun ulah rek uji-uji. Coba-coba datang ka eta kampung. Ngajaga diri ya. Kumaha lamun terbukti eta wabah penyakit taun corona di lebur urang, palatah rujuk piroro minha. Omat urang dieu lamun geus dinyatakeun zona merah haram kudu kaluar ti kampung. Palatah rujuk piroro minha. Ulah rek kaluar ti kampung. Cicing mun ayeuna mah lockdown atawa down lock. Itu PSBB di karantina. Ternyata Islam lain hungkul ngajarkan bidang ekonomi, bidang pendidikan. Ternyata Islam diajarkan ku Nabi kesehatan, keselamatan manusia pun diutamakan. Laras itu bukti nata 14 abad yang lalu baginda Rasulullah telah mengutip hadis tentang bahayana wabah penyakit. Hindari diri orang tina menjerumuskan diri karena jurang kebinasaan. 2 ya. Agama ngajaga karena diri manusia teh hifdun nafsi, jaga diri. Lamun ramo urang kaduruk, bupa ya, kaduruk. Jadi rapat nalika wudu, lamun dipecahkeun matak madorok, haram pecatkeunana sabab lil ida bakal jadi pilara. Harus wudu jeung adus sah tanpa perlu dibeset, dibukakeun ramo. Hifdun nasli diutamakan, hifdun nafsi diutamakan, jaga diri. Lamun urang hayang minum sementara caina eukeur panas makruh beh dituna lamun panasna tinggi karohatun jidan panas teuing bisa jadi haram. Naon sababna? Bakal aya efek penyakit kana gegembung. Matak makruh ngadahar nginum cai anu panas. Naon intina? Jaga diri. Laras itu. Nah, terus terakhir hifdul irdi, jaga kehormatan. Yen semua manusia, semua keluarga, bahkan semua bangsa dan negara, agama, alma mater boga kehormatan anu disandang nu patut dijaga. Seorang ustad patut menjaga kaustadanana, seorang murid berkewajiban menjaga nama baik alma mater satu buah lembagana. Ibu-ibu, bapak-bapak berkewajiban menjaga nama baik kulawarga. Bangsa dan negara masyarakatna berkewajiban menjaga kehormatan satu buah bangsa dan negara nuker dicicingan kumaranehanana. Laras gitu. Soalnya setiap bangsa jeung negara, setiap daerah, setiap wilayah boga kehormatan anu patut dijaga. Nepikeun ka boga ngaran masing-masing. Bogor dijuluki sebagai kota hujan. Bogor kota beriman. Ibu sok jalan-jalan tingali dina Planggapura. Bogor Tegal beriman. Laras itu demi satu buah kehormatan nu patut dijaga keluarga negarana. Lamun lumpat ka Sukabumi terpangpang Sukabumi indah bersemi. Lumpat ke Cianjur Tatar santri, Cianjur Tatar kiai. Lumpat aina ka Bandung terpampang dina papan tertulis Bandung kota kembang. Lumpat ke Tasik kota resik. Lumpat aina ka Ciamis manis manjing dinamis tur harmonis. Laras gitu. Eta kudu dijaga kehormatan. Lamun teu dijaga
dengan cara berperilaku yang baik, berakhlakul karimah, malah dikotori ku berbagai macam maksiat, maka nama tinggallah satu buah nama. Bogor Tegal beriman kini menjadi Bogor Tegal permainan. Sukabumi indah bersemi kini menjadi Sukabumi haram jadah nukur di masbi. Cianjur tatar santri, Cianjur tatar kiai kini sudah menjadi Cianjur tatar korupsi, tatar judi, tatar prostitusi. Bandung kota kembang kini menjadi Bandung kota kambing. Tasik Resik jadi Tasik Rusak. Ciamis manis manjing dinamis tur harmonis kini sudah menjadi Ciamis yang krisis manjing komunis dan kapitalis. Masyarakat nak jarare di sadis sakitu nu kapihat neda siapunten anu kasuhun. Jaga kehormatan. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.